Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang Dewi sareng Mang Agustin. Wargi sadaya anu ku simkuring dipihormat, dina dinten ayeuna simkuring Mang Agustin medar carios enggal, Si Geulis ti Kebon Awi. Dikotret ku Gayatri. Pihatur rebu nuhun oge ka awargi sadaya anu parantos berkontribusi like, komen, subscribe sareng share channel Dongeng Mang Agustin. Nyanggakeun carios nu kasebat mugi tiasa ngahibur, nyandak pelajaran, oge nyandak mangpaat saseueur-eurna pikeun eunteung urang, boh tinu sae sareng tinu awonna. Kirang langkungna disuhunkeun karidoan tur tiasa jembar manah ngahapunten sagala rupi kalepatan tur kakirangan. Mugia janten panghibur kana kalbu, pangbeberah kana manah. Mugia katampi ku sadaya kadang wargi, sok sanaos kirang mernah dina ngadongengkeunna. Kanggo Kang Haji Eka, Kang Rusda, Kang Haji Wawan, Kang Haji Nana, Kang Ajat, Kang Engkus, Kang Syarif, Kang Wowo, Kang Sahabudin, hapunten. Mangga nyanggakeun Si Geulis ti Kebon Awi bagian kadua. Acara geus lekasan, nyeresakeun katineung nu teu manggih tungtung. Pangraeh jeung pangbagia ti dulur nu leuwih ti heula ka anu anyar pinanggih, karasa dihiapna. Diaku teu dibeda-beda. Tali duduluran beuki mongkeut pageuh. Nanjung kalayan tetep dina galur nu mandiri. Ciri lapak nu miboga ajen kasundaan dina sagala rupana. Silih asih, silih asah jeung silih asuh nu sanyatana. Teras kamananya? Kuring ngalek heula ka Kinanti nu geus aya di gigireun. Mobil ngaler maksud ka arah pintu tol. Jajab Dewi nu saarah ka panganjrekan Kinanti di wewengkon Sanggabuana Karawang. Teras wangsul wi, Kang. Bilih kawengian teu uing. Kinanti imut. Sae atuh, wios ngalangkung tol Dewi wi, jalan ka Ciamis langkung tebih, teu acan inggis kapegat macet leresan Gentong Ciawi, sareng dina greegna. Kuring mere kamandang. Teu langkung nu nyanda wi. Pokna ngadila. Deuh eta nu matak ngureunkeun renghap teh. Nyedek piomongeun, ngan asa teu dibere kawani pikeun ngamimitian. Kalah ngadada AC mobil asa teu karasa, kesang ngagarajak. Akang, teu sawios-wios. Ngareret ka kuring, rikat nyokot tisu dina kotakna. Pel, nyusutan kesang nu rarenung dina tarang. Kuring najan rewas campuh atoh, jongjon nyupiran. Malah asa dibere jalan piomongeun. Teu nanaon geulis, ieu asa geumpeur ari caket nu geulis teh. Kuring jiga heurewi padahal balaka aslina. Ah, sok nyungkun. Abdi mah ukur urang lembur bau lisung, jabare wai ku buntut. Engkang maah sakitu seueur oge nu ngariungna, gareulis deui. Pokna tungkul. Leres, ari kembang di patamanan maah seueur, nuju laligar. Ngan nu aya dina kongkolak soca akang, ukur tarate bodas. Kuring mentang sajak pangolo meunang ngahaja ngainbok ka pupuhu, kumaha carana muun reek mentangkeun jamparing asi, ngetepel eceng ka deu-deuh. Nu leres? Pokna tungkul. Aya nu beruus dina kongkolak panon Kinanti. Ngan wanci geus maju ka peuting teu kareret alatan poek. Ngan ku jawaban nu bari malikeun pananya. Kuring surti. Eceng geus ngeusi hate kuring jeung Kinanti. Saestuna pisan, teu maksad ngaheureukeun komo ngalejokeun salira. Estu klik putih kelak herang. Tina sanubari akang. Gep leungeun katuhu kinanti diranggem pageuh ku leungeun kenca, leungeun katuhu masih pageuh nyekel setir. Kinanti malik nyepeng pageuh. Hate asa ngajumantara ngajaul ka langit nu pangtungtungna. Abdi seja nitipkeun diri ka Akang, abdi percanten salami ieu beenten sareng pameget nu lian. Mung omat Kang, ulah nganyerikeun hate abdinya. Pokna dareuda. Purnama mabra, bulan nu moncorong nganteur dua nonoma nu keur katalimbeng asmara. Wanci geus ngayuh ka tengah peuting. Mobil geus keluar tol terus ngidul ngaliwatan jalan raya Pangkalan. Ti Loji ngetan ngidul mapai jalan nu arah ka Curug Cigentis. Kaasup wewengkon Mekar Buana. Aya ditutugan Gunung Sanggabuana nu tapel wates jeung Kabupaten Bogor. Mangsa geus nepi ka Gapura Bodas gigireun Kebon Awi. Rek mobil eureun. Hapunten Kang, sanes teu hoyong kaanjangan, mung kirang sae upami wanci kieu akangna tamu. Pokna mere alesan. Muhun, mung piraku akang kedah nganteunkeun Kinan teu dugi ka bumi. Akang hariwang. Sakitu paroekna. Kuring niuteup bari leungeun teu leupas silih cekel. Hate biurat pinuh kahariwang. Abdi urang dieu, tos puluhan taun calik di dieu. Akang sing percanten. Pokna bari ngarangkul ngahareewos. Beungeut nu geulis nampa bari imut. Duka saha nu ngamimitian, antukna silih cacap keun kasono. Sora gaang jeung jangkrik ngawirah mamarengan reenghap nu keur pogot. Tos ah, bilih katalanjuran, teu acan waktosna. Kinanti ngaleupaskeun rangkulan. Imut tuluy kaluar tina mobil. Kuring nuturkeun. Tuh, rorompok palih ditu, pengkereun kebon awi ka tonggoh. Keun dina waktosna tangtos akang oge terang. Kinanti nuduhkeun. Enyaan teu kedah dijajab. Kuring teu merean. Sing percanten, moal aya nu wantuneun. Pokna imut. Terus nyepeng leungeun, dicium. Permios, akang ati-ati di jalan. Muhun dugi wartosannya. Abdi nu melang. Pokna bari terus amitan. Kinanti asup ka kebon awi, dicaangan ku sorot lampu tina HP. Kuring nyarangkeun nepi ka angilesna diteureui poea peuting. Lapat-lapat kadenge sora anjing babaung. Dibarengan ku saahna angin peuting nu neumbrak pucuk awi. Mobil di-starter. Tuluy ngageuleuyung turun ka alebak dibarengan hate nu lebar ku eceng rek terus mulang ka asarakan. Beuki pogot beuki raket. Teu pernah kaliwat unggal poe nyelang telepon jeung Kinanti. Ngobrol geus teu rumengkop. Ngamalir-lir cinyusu nu herang ngagencelang. Ngaler ngidul, sagala dicaritakeun. Ditungtungan ku ucap sono hayang geura tepung Dewi. Pamungkas dialog ngararancang dina mangsana hirup ngahiji, marengkeun lengkah pikeun kaharupna. Kuremen disedek, jeung ceuk itungan Kinanti geus manjing wanci. Kuring diap datang ka imahna, ngan omat-omatan bada Isya. Sangkan abahna aya. Sabtu pasosore dangdan basajan. Calana jeans jeung kaos make samleh ngarah, serius tapi santai. Teu poho beueur kulit buatan Garut nu dilapis jerona kulit lodaya pameere ti akina disancang, waktu mimiti miang jeung nganjrek di Bandung. Mobil geus ngadius, asup tol Cipularang. Ngajalankeun rada rusuh, implengan ulah kapegat mangsa asup tol Jakarta Cikampekna. Kabeneran perjalanan lancar. Wanci sariak layung geus nepi ka ahareupeun gapura. Janjian Kinanti bakal turun nyampeur di tempat nu ti heula. Gapura bodas minangka tetelar nu anggang ti lembur. Boroning wanci magrib, najan beurang oge sepi jempling ukur tonggeret jeung sora manuk nu maturan. Sakaliun nu ngaliwat ukur kandaraan nu maksud ulin ka Curug Cigentis nu aya di tonggo heunana. Wanci harium beungeut, kesel nungguan dina jero mobil. Kaluar bari nitenan kaayaan di sabudeureun pertelon. Jalan aspal nu ka arah Curug katonggoh geus cakuum kawuh remet kenca katuhuna ku kakayon. Ti gapura ka luhur jalan tarahal karek dionderlag ku batu. Kenca katuhu kebon awi. Damel naon jang? Teu kanyahoan aya kolot tukang eun nyoren bedok nanggung suluh. Nuju ngantos rencangan bah ti tonggoh. Kuring rengkuh bari leungeun nunjuk ku jempol ka lebah gapura. Bade ka saha? Ka Ciri Kerung. Bade ka Kinanti. Kuring imut. Eta kolot kalah ngahuleng. Abah uninga? Kuring panasaran. Dukanya, putra saha? Moal mangaja kitu damung aya hiji bumi di tonggoh maah. Gedong malih ageung, nu nenggang teh. Tos lami kosong margi nu kagunganana tos ngantunkeun. Pal putrana di Jakarta teu aya nu neraskeun. Mung sok sakapeung dieusi ku pangebonna juragan. Juragan saha atuh namina teh tos lami teu uing. Moal kitu incuna Mang Aja atanapi piraku putrana juragan maah? Ari abah di mana linggih? Kuring beuki panasaran. Abah maah di lebak, kasep. Di lebah pengkolan katilu muun ti dieu maah. Aya warung palih kenca. Pokna ngajelaskeun. Eu, pantes atuh teu apal, aya 4 kilona ti dieu maah. Ngan saha atuh ari Kinanti? Gerentes kuring, plong rada ngemplong boro geus goreng hate. Di ditu atuh, kasep. Ngatosna aya kopi-kopi wae maah. Pokna dereh deeh. Ngan kareret jiga keur kunyam-kunyem teu uing babacaan nanahaon. Wios abah, nuhun. Tos pameng di dieu. Kuring ngajawab bari leungeun nyepeng beu-beur. Taki-taki bisi aya naon-naon. Si abah nu kunyam-kunyem ngadadak eureun. Panon neutup seukeut ka kuring. Aya kacucuk dina sorotna. Kuring rewas, malik mencrong. Tuluy unggeuk bari imut. Si abah milu unggeuk. Terus malik nuluykeun Dewi langkahna mudun ka alebak. Hawar-hawar adzan Isya di masjid lebakeun gapura. Kuring ngarenghap panjang bari neuleuman naon rupa nu bieu karandapan. Panggih jeung hiji kolot, anu ceuk taksiran luhung elmuna. Sorot panonna nepi ka aneu mrak kana dada. Mun teu urikat nyekel beu-beur, duka kumaha balukarna. Kaayaan geus poek mungguh geus peuting. Reet ka lebah dapuran awi, kasampak aya nu nangtung bari imut. Nyorotkeun lampu baterai. Kuring buru nyampeurkeun. Nu geulis ngaleng, nangkeup sono. Kuring malik ngarangkul. Sabar ah, teu kenging di dieu, isin. Pokna bari ngaleupaskeun rangkulan. Arasup kana mobil, laju maju mapai jalan tarahal, nanjak bari kaayaan jalan ukur dibales batu. Duka ku kabungah panggih Dewi jeung nu dipikameut-meut, duka ku naon mobil teu karasa ajrug-ajrugan. Ngageuliwiung najan nyorang tanjakan. Dina mumunggang kaasorot ku barasatna lampu mobil. Breh aya gedong sigrong pulas bodas. pakarangan lega, pinuh ku kekembangan. Gigireunna balong malah bisa disebut situ leutik da keur ukuran balong maah lega teuing. Di luhurna sisi beeh kulon mayakpak taratee bodas nu keur kembangan. Kuring imut Surti. Jut tarurun. Kinanti leumpang ti heula asup ka teras, terus muka panto hareup. Panto dua daun nu wewe kawuh tina bahan jati. Ditubuh kucing. Sarua jeung pulas tembokna. Kuring rurat-reret ningal parabot nu sakitu endahna. Korsi ukir Jepang ngeusi rohangan tamu, dipapaes ku hordeng kandel tilu umpak dina jandelana. Aya lukisan badak, gambar lodaya bodas sapasang jeung dua anakna nu keur okon. Lantei marmer mawa tiis ka pangeusi rohangan. Lampu gantung kristal ngangantung tina lalangit nu jangkung. Tuh nya. Ceuk kuring bari ngareret ka Kinanti. Naon Kang? Pokna ngaliuk. Rambutna nu panjang sacangkeng, hideung bari semu galing muntang kagibegkeun ku lieukna nu geulis. Matak nyentuk nu neuteupna. Matak teu percanten damel tatanen. Ceuk kuring bari imut. Atuh da wengi, piraku kedah ka kebon sareng kaaserang wengi-wengi. Pokna bari ditungtungan ku seuri leutik. Mangga calik, antos sakedap. Pokna bari imut, terus asup ka rohangan jero, ninggalkeun kuring sosoranganan di rohangan tamu. Aya rasa nu baida, geutih nu ngamalir di jero eun urat karasa beuki ngagancangan. Dibarengan ku saahna angin nu ngagelebug di luar imah. Kuring mereketkeun pancek. Perureum. Mapatkeun jampe pamake papatah ti aki. Bari leungeun nyekel pageuh kana beueur. Kulutrak panto rohangan tengah muka. Brai kuring beunta. Kasampak Kinanti imut bari ngiringkeun budak sajodo. Panggedena lalaki umur 9 tahun, nu kadua awewe umur 7 tahun. Lalucu, kasep jeung geulis. Mungguh garis ti kolotna. Duh hapunteun gantung dangweun, rupina dugi ka dieu heula, enjing urang teraskeun episode salajengna, permios.